Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'atu hatta yubadul ilmu wa taksurul zalazilu wa yataqarrabuz zaman. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, panitia yang sudah menyelenggarakan pengajian pada pagi kali ini, alhamdulillah, tidak henti-hentinya kita mengucapkan syukur kepada Allah di saat kita duduk di atas tanah yang tanah ini tidak pernah terbayangkan oleh kita suatu saat. Mungkin yang kita dudukan ini, yang kita duduki ini tidak seperti yang kita inginkan, adalah tanah-tanah yang retak ketika Allah pada di waktu-waktu yang kita tidak tahu, Allah akan mengguncangkan bumi ini. Urang mah alhamdulillah Pak, anu di Cianjur mah bujeng-bujeng mikiran pengajian model urang kieu. Kenapa? Untuk berpikir dirinya saja untuk hari esok, yang setiap hari selalu ada lini-lini, aya gempa-gempa, walaupun kekuatannya sedikit, tetapi bagi mereka cukup mengganggu pikiran, dan mungkin secara spiritual pun mereka sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ibu Bapak, alhamdulillah, urang sadayana tepang di dia, mudah-mudahan ini akan menjadi sebuah ibrah bagi kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas sebuah hadis yang nanti akan melatar belakangi kenapa munculnya kejadian-kejadian yang bertubi-tubi. Ayeuna teh usum anu ngarantunkeun Bu berjamaah kieu teh. Ya, nuju beres salarjo bola tinggalnya. Kemudian di Korea nu ngantunkeun ayeuna di Indonesia. Kemudian ini hampir semua kejadian-kejadian ini berjamaah kematian. Nah, ada sebuah hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menyampaikan, an Abi Hurairah, dari Abu Hurairah, qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, la taqumus sa'ah, tidak akan terjadi kiamat hatta yubadal ilmu, satu ketika dicabutnya ilmu, yaitu biqabdil ulama, dengan diwafatkannya ulama-ulama, dengan diwafatkannya ahli-ahli ilmu. Urang teh ieu teh berurutan saatos kiai nya Ustad Aceng almarhum ngantunkeun disusul Bu sadeasana aya gempa. Itu nyambung gitu Pak hadis teh. Ya Allah, ini kita diperlihatkan sebuah kejadian yang sangat luar biasa ini ya. Beliau meninggal dengan membawa segudang ilmu. Kemudian kita sebagai penerus-penerusnya juga harus bisa meneruskan bagaimana agar menjadi jariah bagi beliau. Secara khusus saya mengucapkan takziah, mudah-mudahan apa yang beliau sudah kontribusikan sehingga mendidik kita Ibu Bapak, walaupun tidak pernah bertemu langsung secara begini, tapi pengajian-pengajian baik dalam video dan buku-buku beliau jadi jariah bagi kita. Doakan beliau husnul khatimah dan dimudahkan surganya bagi beliau. Insya Allah secara khusus kita berdoa, mudah-mudahan doa ini pun sampai kepada kita semuanya. Jadi ulama dicanangkan Bu tinggal mata kudu dijagi ahli ilmu teh non margina, ku bapak dijagi ilmuna, ku ibu dijagi ilmuna, engke teh jadi ustad teh katinggal Pak nya sarehat ustad nya. Walaupun sebetulnya waktu maut mah terus ditangtukeun, ngan ulah nepikeun ka unggal jadwal pengajian riuit. Unggal ditelepon keur batuk. Ustaz ieu jadwal di Masjid Al Ikhlas. Cenah ieu keur batuk eureun-eureun geus 3 poe. Eueuh nu ngubaran jamaah teh. Cek jamaah teh, cek engal sehat we atuh cenah lain bawa ka dokter. Nya. Telepon deui teh 3 poe, Ustaz kumaha atuh liren batukna ado namahan teh 3 kali jadi genep. Oh kitu cenah, mudah-mudahan atuh cenah nambihan di kitu. Nah cing teh ieu teh nya. Tapi Ibu kalau berpikir kita ingin menjaga seorang ahli ilmu bagaimana? Sampai ada yang mengatakan, Ustaz teu damang di mana wae, Pak Kiai teu damang di mana wae, bade dirawat di kelas naon tong diemutan ku abdi ditekel sadayana. Da teu kadenge eta teh.
Nya, nah kadang-kadang ngadon di damang pun nangge BPJS gitu. Ngadon titah daftar BPJS kira ka usah teh. Lain segi sok tong ngemutan usah bade naon bade lanong nu sabaraha wae geus nah. Bade kemudian bade rumah sakit kelas naon wae mangga. Usah nu penting macing sehat. Sigana Pak Ustaz teh regreg gering teh. Nya, mah mikiranna naon atuh? Nya lain Ustaz Ucu ya mah. Ya, Ustaz Ucu mah doakeun cing sehatnya. Kusadayana, iya mah bilih ayah gitu. Kenapa? Karena nanti ahli-ahli ilmu yang berada di kampung-kampung yang akan menyampaikan materi, ini kan harus dijaga Pak oleh kita. Ya, dijaga oleh kita. Maka kelamun ayah ustad-ustad anu di kampung ngisi acara Bu Masjid Ar-Ralit, itu yang sebetulnya harus kita jaga. Kenapa? Karena mereka pun harus memiliki sebuah kekuatan. Jadi rek dakwah teh regreg naon sababna? Geus kacumponan keluargana, tos kacumponan dirina, nepikeun ka anjeunna teh dakwah teh pol hatena. Ulah nyut-nyet jeung mikiran domba. Ya anya da sungguh aya rencangan bisa da mereka ngajar teh nah bari ngadodorong naon roda cilok teh koprek merangkeun sahadis aya nu mang meuli jeung ku budak disebut emang ku jamaah dibari disebut ustaz da bari dagang cilok atuh Pak. Bukan tidak boleh tetapi apa coba Bu perhatikan nanti kalau ulamanya itu diwafatkan oleh Allah kan ical jeung ilmuna. Mungkin saja ilmu beliau ini masih banyak di dalam otaknya yang belum dikeluarkan untuk kita. Ngan kabujeng ku Allah dibantu. Tetapi tetap Pak, walaupun kemudian ilmu-ilmu tidak pernah diserap oleh kita semuanya, banyak yang kita harus dilakukan untuk menjaga ahli ilmu. Naon margina lamun ulama geus samaraos eta teh kiamat tere deukeut. Sabab engke mah nu mere fatwa teh nu barodo. Nya engke mah nu barodo. Gimana hukum ini? Hukum itu mah yang ini boleh, yang ini boleh, yang tidak boleh menurut sholat subuh. Aduh nanti sholat subuh untuk kudu diterangkan ku ustaz atuh Pak, lu gitu mah. Justru orang bertanya bagaimana hukumnya yang jelas dari Nabi, begitu kan? Kenapa ataupun ustaz katanya bagaimana hukum istri masa idahnya berapa bulan? Sabarang bulan we asa ulah bagian aya nu kitu ngajawabna teh. Atau kucing puguh atau berapa bulan istri harus menikah atau harus apa masa idahnya ketika ditinggalkan mati oleh suaminya jelaskan ku dalil apabila dicerai jelaskan ku dalil jadi engke mah nu ngajawab teh lain ahli ilmu sabab ahli ilmu na dicabut ku Allah engke nu ngajarawat be al juhala jalmi nu barodo. Maka alhamdulillah Pak kita memiliki pesantren-pesantren madrasah-madrasah yang mencetak nanti generasi-generasi. Kemudian meninggal satu ulama sudah disiapkan oleh beliau. Sadaceng sudah menyiapkan potensi-potensi yang luar biasa. Anggota-anggota Dewan Hizbah, ulama-ulama, ustadz-ustadz Pak yang sudah disiapkan untuk mengganti dan melanjutkan jariah ilmu beliau. Alhamdulillah ini mau membuat madrasah sok. Ibu untung di Pelong Hungkul. Tuh sana namanya nyarios namanya aya batak, jeung namanya aya batu. Sareng keusik sakieu. Terus aya semen namanya ayah sasak sana eta ge can kadieu engke teh ngacung gede di abdi semena di abdi kesikna di abdi batahna abdi mah teh gaduna naon gaduh tanah di sok sakit tuh eta keur ngajaga ahli ilmu kartos sok ibu ustad kitu we haban we ustad ari di paroto haban nya gerahabanna di paroto ka ustaz teh eta teh empong gering ibu teh geura disugahan emut teu aya lain ibu urang dieu lain urang dieu insyaallah teu pati beda. Jadi kita harus saling berdoa jaga ulama jaga ilmunya menjaga ulama adalah menjaga ilmu dan ini yang pertama. Yang kedua, kata Rasulullah di antara ciri kiamat adalah apa? Wa taksul jalazil, apabila bumi diguncangkan oleh Allah. Beletuk di dia. Punten Bapak Ibu, dugikeun ka jamaah. Pilih aya nu posting. Oh, senar kejadian di Cianjur karena di Cianjur ini katanya banyak ini. Ada yang LGBT, ada yang maksiat, ada kemusyrikan. Entong gitu. Jangan begitu. Kenapa? Karena belum tentu daerah itu begitu, Pak. Kenapa? Karena kita harus pahami dulu. Anu kamusibahana mah nyeri hate ngadenge eta teh. Sana ada pantesannya ku Allah teh sana tinggali keur diazab da di dinya teh loba entong kitu entong.
Saya ngomong ini asli Bu. Kenapa? Karena yang kena musibah ini belum tentu dia nikmat, belum tentu dia itu ngadenge eta teh asa kabentar gelap. Dan ku urang oh pantesan atunya ku Allah digempakeun da geuningan cenah ieu beritana ku urang teh di-share deui ka batur ulah waka Pak. Kenapa? Kita harus cerdas memahami keadaan. Dalam ngadenge lamun kalau betul maksiat itu buating di urang ge leuwih loba. Maksiat lamun Allah bade milih kitu tuh aya Bu daerah anu tenang anu teu percaya ka pangeran mun erek ge ku Allah dikeluarkeun. Kenapa? Karena mensikapi gempa musibah dalam Quran harus 3 poin. Tong waka dipukul rata ku ibu teh ku bapak tong waka dipukul rata ini asa gararete urang teh keur mah nyumbang henteu geura ngadon teruseng ngeseran anu karitu kah ieu teh cenah begitu ieu teh begitu belum tentu Pak belum tentu. Kenapa? Karena kita harus paham dulu keadaan ini. Kita harus paham. Mohon maaf ibu-ibu, bapak-bapak ya. Saya terangkan ini karena berseliweran begini. Yang menerangkan tingkat kemusyrikan, tingkat LGBT, tingkat anu ngalamanana mah buating teu kitu. Ulah wakakeun we, tahan heula. Model ibunya dikantunkeun ku caroge, disumpingan ku ibu-ibu, ibu cing sabar. Engke ge digantian ku Allah ku anu langkung kaset. Ulah waka nyari buating nu ka alamana mah beda deh nya ge rumeuk tah anger we bogoh cantang tuh diganti ku nu ganteng ge Pak bisa jadi kabubaran ulah nyarios keun we heula antep. Kenapa? Kita belum tentu apakah dia siap. Bapak ge sami Bu dikandunkeun ku bojona Pak keduiosna nu atos tong dipikiran keun makeun mani kamari teh meureun Allah teh nyaah ka bapak teh naon nu kamari rudet teh diganti meureun ku nu leuwih soleha. Kade Bu, mun ibu nyarios kitu bapak nyarios tantang tuh anu ngalamana mah kitu. Kenapa? Kade da teu enteng eta, teu enteng. Makanya saya menyampaikan di sini, apabila ada postingan yang itu melatar belakangi informasi yang tidak jelas, maka jangan membuat jadi jariah yang salah begitu aja. Tenden heula. Apa Ustaz? Pertama, Allah kasih musibah itu karena satu di antaranya di Quran satu wa ukhrijatil ardu asqalaha wal ardi dati sod'i karena geografis daerah itu emang rawan gempa Bu atuh naon margina lamun aya di daerah eta wayahna we daerah nu eta mah anu ku Allah dati sodei kemudian wa ukhrijatil ardu asqalaha teh mengeluarkan magma kertakan bumi sangat dominan itu ada negara-negara yang emang sudah ada nang jelema hirup di dinya ya wayahna eta mah kudu siap resiko nu eta dan Indonesia termasuk. 1 Turki Pak 2 India 3 Cina 4 Jepang kemudian 5 Itali, kemudian Indonesia. Ini adalah negara-negara yang emang secara geografis rentan begitu. Turki mah tahun 82 itu 850.000 orang meninggal dunia karena gempa. Kalau 10 detik lagi itu Bu terjadi gempa, itu setengah Turki habis itu Pak. Ku Allah dilirenkeun tos ngantunkeun 850.000. Di Cina 2 kali nu langkung ageng. 385.000 itu tahun 1556 dan 180.000 orang meninggal itu tahun 1976 itu di Cina. Kemudian di Jepang 100.000 orang Pak tahun berapa? 1923. Kemudian di Itali ini juga ada. Kemudian di India 180.000 orang. Indonesia 2004 pernah terjadi gempa lalu tsunami 24.000 orang meninggal dunia. Kunaon Ustaz? Daerah na wayahna urang mah da emang kieu nya urang mah wayahna kieu rek pindah ka mana sok Ustaz bin Syahriun cenah mama cenah di Indonesia kamari cenah banjir ayeuna gempa cenah rek kalih we cenah di Indonesia rek ka mana mah rek ka Garut baru kana Garut lain Indonesia sok ya. So ibu rekama, kenapa? Karena kita berada pada zona yang kita sebetulnya Pak dapat ibroh. Batur mah tinggal ku Allah di pasihan musibah teh di pasihan heula wartos urang mah di wartosan heula tah ceuk Allah nih. Dat wal ardi dati sod wa ukhrijatil ardu asqalaha. Anda berada pada daerah-daerah yang rawan, siapkan amal terbaik. Naon margina daerah eta mah wayahna di mumu ge bakal keuna. Nya, karena itu aspek yang pertama. Malah ada informasi duka bener duka henteu. Ayeuna tos seueur monyet anu kakarotah ayeuna. Mun tos salungsur Pak.
Jadi ada monyet enak di saurna teh buka daerah mana sim kuning tinggal ini sudah mulai kerak turun katanya di Bandung, ini di Bandung Pak, ini di Bandung katanya informasinya, nggak tahu ini, cuman saya belum sampaikan kena erek bener ya kente lamun satu geus turun di gunung eta teh dua hiji aya gempa nuka dua gunung bitu sakitu. Kenapa? Karena diantara tanda alami yaitu ketika akan terjadi bencana apabila binatang sudah keluar dari tempatnya. Lamun badai tsunami si laut teh sok kadararat Pak. Lamun badai gunung bitu sareng badai gempa sok aya sasatuan anu tarurun. Ayeuna teh saurna seueur monyet anu lalungsur. Bukan anu mana itu nu kajadianana walau alam bisawab. Tapi urang kudu siap-siap. Kenapa? Karena binatang itu memiliki naluriah alami yang dia dapat mendiagnosa keadaan dalamnya bumi. Punten, saur Rasulullah, siksa kubur bakal kadangu atau seluruh makhluk ilah sakola ini kecuali oleh jin dan manusia. Makanya kalau ada orang yang disiksa kubur, itu binatang bisa mendengar itu. Apalagi kalau ada bencana. Harus saya namanya. Harus. Namun sababna lamun badai aya bencana, satos sok kahararana. Kemudian di laut kalau ada mau tsunami itu kemudian ikan ke darat. Sabab sato mah apalin jerona bumi. Pakai apa? Insting naluriah. Ini sangat hebat. Dan ini terbukti hadis Nabi sesuai. Siksa kubur pun itu terdengar oleh binatang. Ya, mudah-mudahan lah teh nanau. Ngan ieu monyet terus mulai kalian terus mulai tarurun gitu. Ya. Nyari monyet anu hakiki eta mah. Anu majaji geus loba anu tarurun ya. Cuman monyet majaji teh anu akhlakna siga monyet anu geus loba eta ge. Ya. Anu teu kakarwas gitu kan nya dina dunya tapi tara ibadah eta teh monyet gitu kan. Ya. Ngan moal disebutkeun jeleumana mah. Tah gitu. Maka ibu tinggal sato mah hebat menggunakan naluriah alami namanya. Tak tong anggap di enteng. Lamun di bumi sok aya ucing, mun aya bangsat kucing sok kuda. Jol ngorotrak gitu kan ya. Kenapa? Karena dia pakai naluriah alami, begitu kan? Kalau kita punya kambing, Bu, kemudian ada penjahat si kambing sok gegedor eta teh. Naon sababna? Dia pakai naluriah alami. Masalahna nu boga domana kasarena tibra sakitu doma gegedor teh kadeng ngewe anggar ka bangsatan. Ya, padahal itu sudah punya sinyal. Dugikeun ka nu ngantunkeun we keur disiksa ku Allah, Bu. Eta teh ka kuping Pak ku itu ku sato mah. Tapi tong ngahaja mawa hayamnya ya. Bisi ibu ngahaja hayang nyobaan cenah salaki abdi keur disiksa teh cenah. Kamari cenah maot tos saminggu nyanak hayam. Hayamna lu atuh turunkeun di luhureun kuburan jong ngagajeng hayam teh. Alah sia salaki abdi disiksa lain kitu. Lain gitu carana kan we anu alami untuk ngahaja mawa doma kalau nah ibu nyanak hayam da pun najir ka pungkur sok ngadu hayam di luhur hayam di luhur kok sanes gitu dia biasanya ada binatang itu hebatnya walau alam bisawab ini luar biasa ya negara-negara yang ada seperti itu tinggal la takum sya'ah tidak akan terjadi kiamat kecuali kalau Ka'bah hancur makanya Jazirah Arab itu lempengannya berbeda dan kecil kemungkinan Arab Saudi akan gempa naon margina kan aya Ka'bah lamun di Arab Saudi aya Ka'bah lalu gempa lalu Ka'bah itu hancur kiamat manusia akan menghadap kiblat kemana karena yang dihadapkannya sudah tidak ada makanya Arab Saudi dan Jazirah itu tidak rentan. Kenapa? Karena daerahnya ada Ka'bah. Itu sudah diberikan oleh Allah sinyal. Urang reka daerah itu urang parahin daywa ke Arab. Daripada dipamutingan dirinya. Dipamutin asal riwang gitu. Di Bandung jeung reka daerah itu ibu. Ya urang gitu ge mun pareka daerah ieu. Ya, liburan teh ka daerah ieu dan nikmat. Karena kalau orang mau mati tidak perlu harus pindah tempat. Fi burujin musayyadah. Anda berada di lekukan batu ini untuk menghindari mati. Cekalo kudu maut. Dan kudu disiapkeun nama. Lain urang initna, tapi urang geus boga amanah. Naon pindah kanu teu gempa ge Bu, ari di ditu amanah goreng. Keun naon sababna? Karena ini kunci bagi kita. Kartos ayeuna mah. Jadi tong postingan atuh para rubuh tos hiji karena kita rawan. Indonesia adalah negara atau masuk ke dalam kategori negara yang emang frekuensinya seperti itu. Nah, ya lini saketika ini teh tos 267 guncangan teh kasar tararaos ku penduduk teh tos 267 enggak dinten aya we. Mung kurang teh karaos eta teh sesah.
Eta hijinya Bu. Ya. Hiji alhamdulillah. Kita kamari kusieun Covid kabehanana. Saharian kabeh albek teh maot nama kajejak. Anak sieun Covid urang teh sagala diterapkeun geulanya masker 3 lapis. Make face shield di sarung tangan, di sarung kaki, dibudet awakna. Unggal dicek suhu 37 nya da kakak batu. Tong boro-boro jelema nang kage asap. Apek teh tijalikeun maot nanti tijalikeun berarti lantai 8 maot tuh. Ya sudah kumaha tuh, pada teu hafal atunya, teu hafal atuh. Kenapa? Karena kita tidak mau. Kita sering lihat postingan-postingan orang yang lagi nyanyi geletuk didinya, aya nu sujud geletuk didinya, aya anu tadina yang panjang umur sesepedahan, begitu nanya PT jantungna beak. Namun sababna heuda aki-aki aku. Nah heuda cek Allah teh aku da kumaha, da geus kudu didinya. Kita tidak tahu. Fi burujin musyayyirah, sampai Anda ke liang apapun itu tetap kalau mati akan datang, akan diberi malakul maut. Yang kedua, musibah itu akan diturunkan karena ada ulah manusia. Emang ada, tapi kita tidak bisa memprediksi apakah orang itu, nggak tahu. Wa ma asobakum min musibatin bima kasabat aidikum wa ta'fu an kasirin. Surat Asy-Syu'ara ayat 30. Emang ayat Pak, ini dari perlakuan manusia bahwa bima kasabat aidikum itu ada dua. Satu, karena manusia yang merusak bumi. Yang kedua, karena manusia itu maksiat. Seperti apa? Kaum Nabi Lut. Ya, kaum Nabi Lut itu disiksa oleh Allah. Itu ditenggelamkan. Dikitu ku Allah diberi gempa. Kenapa? Karena mereka emang maksiat. Jelas etama. Kemudian kaum Nabi Nuh, sami Bu. Kita mau menyimpulkan, nah orang itu gitu terang orang mah. Tidak tahu. Kenapa? Karena ada daerah yang disiksa ataupun yang diberikan bencana oleh Allah, anu maksiat nama lain urang dinyana, anu ngararadon aya eta aya dina hadis. Ada satu daerah yang mereka orang-orangnya soleh, katanya penduduknya soleh, tapi oleh Allah diberikan musibah karena aya jami anu ngadon maksiat di tempat eta. Nuti mana we nu maksiatna teh? Urang dinyana mah bala lagi. Begitu ada musibah Pak, ada bencana, semua penduduknya habis. Naon margina? Da moal bisa dipilih, geus aya musibah mah, nu soleh jeung nu teu soleh ge beunang kabehanana. Ya. Manya cek Allah teh da payahna nya saraweh sok mangarali heula. Engke dinten Senin bada aya gempa, hari ini teu ngabring. Beureun anu teh soleh teh nanya ka bade kamarana, di wartosan we sih. Aya bade aya gempa Senin, atuh milu abdi jadi eueuh kabehanana. Ya mau itu atuh hari Ibu, semua akan terjadi, akan kena, semua akan kena, ya. Sakapeung Pak bunya aya tatangi we soleh terus ngandunkeun, urang gini lu sedih atuh nya. Padahal teu aya hubungan, Tapi nah jauh milu, cenah dikayung-yung, cenah si bapak eta ngantunkeun ke rumah bager cenah. Geus kacipta we cenah masjid deui si bapak eta mah. Tuh, naon sabab ngalebarkeun. Aya deui jami teh tinggal gletuk maot. Alhamdulillah. Si eta maot, nah hayam insyaallah ada nogan, aya si eta mah teu kaum nogan. Oh, bangsat hayam. Tapi kumaha da bagiannya begitu. Orang kan respeknya begitu. So, mantak bujami teh Pak, lamun dikantungkeun teh nineungna naon ka urang teh. Nineungna naon? Ulah nepikeun ka nineungna teh anu teu pararup. Ibu, mata kamari simkuring nerangkeun. Kan ibu-ibu teh aya nu ucelak kaclok, aya nu ucelak keclok. Ya. Nu ucelak kaclok mah sehat, anu ucelak keclok mah naon? Loba hutang. Alhamdulillah pun bojo mah Ustaz bahagia, naon kaclok-kaclokan. Tuh. Ustaz abdi mah pun bojo rudak naon ucelak keclok wae cenah. Tuh. Nah, jadi kita mensikapinya seperti itu. Itu yang pertama, yang kedua. Yang kedua, emang ada apa? Ada ulah manusia, tapi kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Yang ketiga, Quran, surat Hud, ayat 22-23. Ini hebat ini Pak. Allah mempresentasikan musibah di dunia itu karena faktor apa? Hud 23-23 atau 22-23. Apa? Wama asoba minkum, ya. Wama asoba min musibatin fil ardi walafi anfusikum. Kata Allah. Di sini diterangkan min qabli an nabro'aha. Kata Allah Subhanahu wa taala, sudah fi kitabin min qabli an nabro'aha. Ini sebagai terpaan bagi kita. Inna fi dzalika 'alallahi yasir, menerpa hidup kita. Jadi lamun dina ieu mah Pak, Bu, lamun dina ieu mah ieu teh Bu si besi teh lamun hayang jadi bedog kudu dikitukeun.
jalmi teh kudu kitu lah. Sok lamun urang jadi mahal tina besi gular-goler bakal jadi ratusan ribu kudu dikumaha diterpa dulu. Manusia juga mah. Manusia kalau ingin mahal harus diterpa dulu ya Allah. Kata aya jalmi sahabat Rasul ataupun aya jalmi payuna Rasulullah, ya Rasulullah amanah katanya. Saya orang yang beriman kata Rasul. Moal waka disebut iman lamun can diuji ku Allah. Jadi ujian manusia itu menguji keimanan kita. Tah ieu buktosna ku Allah taresnya. Jadi aya musibah teh Ustaz naon? Aya musibah teh naon Bu? Menerpa hidup kita, tong ngeunah teuing hirup, hiji waktu mah bakal keuna. Lamun urang ningali caroge batur maot, hiji waktu mah bakal kaalaman ka urang. Lamun bapa ninggal bojo nu sanes ngantunkeun, hiji waktu bakal keuna ka urang. Duka nu mana nu panggeulana, ngan hirup mah ngagilir sarua jeung musibah, nikmat ge ngagilir sarua jeung musibah sakit. Kantos aya namanya. Ada teberat teuingnya, da ngagilir atuh hirup mah. Siga nu urang mararowal wae teh. Nyara rentengnya. Jauh abdi masana naon, da tuang lagi 4 sehat 5 sempurna. Ini dahar 4 sehat 5 sempurna tapi diriwit, malahan anu brus beres ngadon panjang umur. Ditinggali teh teh maos sakitu brus beres. Kenapa? Karena bukan seperti itu. Lalu kemudian, Bapak Ibu, musibah itu untuk apa? Musibah itu untuk apa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan satu, ya, yang pertama kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ma yazalul bala, tidak pernah terjadi musibah bil mukmini kepada orang mukmin hatta yalqallaha, kecuali dia akan bertemu dengan Allah, yaitu dalam keadaan apa? Dia sedang wama alaihi khoti'ah, dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Hiji eta takeunnya, hiji heula Bu, tinggalnya lamun aya jami keur mapah ti jalikeun. Kemudian jempolna teh bareng, urang teh alhamdulillah ya Allah. Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf bi khairin minha. Ya Allah, mudah-mudahan ieu teh abdi teh loba dosa ku syukur, ieu singgah jempol ti jalikeun kitu atuh. Iparatan dosa eta teh. Ya, ibu keur dibonceng ku tukang ojek, dikersakeun ngagero Pak motorna, ku brag teh seep laraina satengahna. Tong malotot ka tukang ojek kitu. Da sarua tukang ojek ge mana sanu hayang nyilakakeun atuh ku ibu teh. Ujang nuhun geuningan. Ibu aya musibah, boating teh keur ngahampura dosa ibu, salami ieu loba beungeut anu loba pidosaeun, tah geuningan ku Allah, ngahaja ieu cenah disusut kana aspal, tah ibu jadi sabeula cenah jadi kieu, cek nu kawan teh, atuh nuhun Bu atuh kayak kagok satengah deui kitu. Nuju gitu mata kapunggur emut kene pun guru nyebatkan, kalau Anda sakit kaki maka Anda berdoa, maka Anda berikan bahwa itu sedang mengkiparati kaki yang sedang Anda lakukan bahwa ada dosa. Ketika sakit tangan, ibu nujuna dapat jedut teh waos nyeri dikersakeun eta sakitu dahareun teh pingeunahkeun teh eta satengahna teh beak cik urang teh pada akhirnya beakeun heula we nyeri huntu teh da teh sekalo teh kudu nyeri waos ayeuna. Ibu bapak langsung berbicara, alhamdulillah ya Allah, mungkin banyak ucapan-ucapan saya yang menyakiti hati orang lain sehingga saya dikasihkan gigi ini. Nu saur Allah lamun kena musibah eta teh keur nyiparatan dosa urang. Sampai dia mengatakan dalam hadis kursi, nanti dia akan bertemu dengan Allah dalam keadaan bersih seperti bayi. Ada tinggalnya ngarantunkeun lamun anjeunna nuju saleh mukmin beres Pak, bersih dosa. Nya, otak sahabat mangahaja, lamun aya perang teh ngahaja ini, nya. Ieu udah mengajar nyumput. Di bejaan pengajian teh, cik ngaji geus ngaji deui kitu. Tinggal siapa? Kenapa? Itu yang pertama. Yang kedua, ini pahami dulu ya. Dipahami dulu supaya nanti nyambung semuanya. Ulang dari sini regreg, ulang cili doakeun. Kayak kusimpulan pasian doa nu terakhir. Ya. Bagaimana doa orang yang dia diselamatkan oleh Allah dan orang yang belum kena? Apa yang harus kita lakukan kepada Allah? Nanti ada doa yang Rasul ajarkan kepada kita. Yang kedua, kenapa ada musibah? Man yuridillah khairan yusib minhu. Siapa yang ingin oleh Allah diberikan kebaikan dan harta yang banyak oleh Allah, maka Allah kasih musibah dulu. Ada Bu, dua ya cek Allah tanya, lamun jelma rek jadi soleh diberi musibah dulu, lamun jelma rek jadi beunghar diberi musibah.
lalawora kayak lamun ibu kamu musibahan teh ulah wakajol nyalahkeun buating ibu terek ditaikeun derajat kasolehanana bapak buating rek dibere harta nu berlipat ku Allah cing tenang heula atuh. Saya ada jamaah ini Ustaz, sekarang saya punya 13 konter, yaitu saya 13 konter. Tadinya ketika ada suami saya tidak pernah katanya berpikir untuk jualan kue. Tapi begitu suami saya meninggal, dicalan dugikeun kaina 13 tokona. Satos carogena pupus. Aya keneh mah teu kapikir nyeun eta dijualan. Begitu maot, langsung kapikir ngejualan eta. Ayeuna buburialan usahana. Ibu rek ngadaguan heula maot. Pak, kenapa? Bukan begitu. Aya kemungkinan ku Allah teh diuji heula eta terek dibeungharkeun. Bade dibeungharkeun, tinggal kamari da ku Covid jelema teh loba nu beunghar ongko ayanya. Kasim kuring di ondang naon ngicalan acuk kokok dugikeun ka luar negeri. Anjeun mah calik di bumi pada mah sabaraha? 38. Abdi mah Ustaz nuju teh can Covid mah usaha naon hancur wae ayeuna musibah teh hiji waktu mah keur naon rek mere harta keur. Pernah dengar ketika ada bencana di Jogja itu kan ada gunung Merapi semua kan habis seluruh rantah Pak. Sekarang gimana itu tanahnya? Sekarang tanahnya mahal. Kenapa? Karena satu area itu ternyata pasirnya itu berapa meter ke bawah dan itu tidak habis-habis. Dan daerah sana sekarang subur luar biasa dan harga tanahnya sekarang naik ratusan kali lipat. Naon margina dibaleungharkeun tinggal yang deui. Kartos ayeuna mah nu kadua jami jadi soleh ku musibah sok. Jadi bageun kan. Can aya musibah mah no jod we. Jebret deui ku musibah jod. Ya Allah, kakara Allah teh karasa di mana gering sakitu. Can gering mah leuleugitan Allah teh. Dedamang emut Allah. Itu ya mudah-mudahan ini ibrah bagi kita. Yang ketiga. Kenapa Allah turunkan musibah? Yang ketiga adalah apa? Sesungguhnya min idomil jaja ma'a idomil bala. Sesungguhnya Allah illa ahabba kauman ibtalahum. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah uji dulu. Kan ibu lamun Allah rek dikacintai dijami, diuji heula ku musibah sakitu we. Diuji heula ku musibah Pak. Tinggal Nabi Ibrahim mika cinta ka Allah, diuji heula musibah luar biasa Nabi Ibrahim. Kemudian apa? Setelah itu Nabi Ibrahim diangkat oleh Allah. Jadi kesimpulanna saur simkuring bapak-bapak ibu-ibu, hebat Allah di pasian musibah teh. Hiji naikeun darajat urang, anu katilu urang teh buating langkung soleh, anu kaopat, anu kadua punya, anu katiluna buating urang teh bakal digagengkeun milik Allah Subhanahu wa taala. Kalitun ayeuna urang anu salamet ngadoa doana ieu. Allahumma rahmataka arju wala taklibni ala nafsi torpakata aini wa aslih li syai'an la ilaha illa anta. Doanya itu apa? Boro percaya diri we ararapa. Allahumma rahmataka arju wala taklibni nafsi torpaka aini wa aslih li syai'an kullahu la ilaha illa anta. Lan sakali deui awas tong diulang-ulang deui nya. Allahumma rahmataka arju wala taklibni nafsi torpaka aini wa aslih li syai'an kullahu la ilaha illa anta. Apal bu paling itu? Paling dia? Ya mau satu juta karya gitu. Tidak mesti sawios tenana. Dan penting mah sumanget na. Kene da mualitalan. Sawios anu apal ke di-sharekeun nya. Ke di-sharekeun. Enteng Pak doana dangukeun heula ieu terjemah. Allahumma ya Allah rahmataka arju. Aku berharap rahmatmu turun dari setiap kejadian itu. Ya.
Wala taklifni nafsi, ya Allah, torpaka aini, jangan kau bebankan kepada aku sesuatu yang belum aku pernah menanggungnya sekejap mataku, katanya. Jadi kalau nyuhunkeun lamun bade masihan teh, ya Allah, ulah anu abdi teu mampu sakitu nya. Sok Pak, urang teh apa kajadian ke kapayun nyuhunkeun ka Allah, Bu, mudah-mudahan ya Allah ulah anu teu mampu abdi mah, suhunkeun teh anu abdi mampu we ya Allah nya. Mata geningan eta nyumput doana, Pak, nyumput doana. Wa aslih li syai'an kullah, ya Allah bereskeun sagala kahirupan abdi kullahu sadayana, la ilaha illa anta, tidak ada ilah kecuali engkau ya Allah. Pak, ini doanya regret mangga we nyahakeun ka Allah. Naon margina syukuring ge terangan naon pokona mah aya nama ikhtiar we, semaksimal mungkin lakukan yang terbaik karena kita tidak tahu akan yang terjadi selepas ini akan terjadi apa-apa. Mulih ti dieu, ibu mulih ti dieu teu kudu sare mutana naon. Hartos urang doakeun anu kena musibah mudah-mudahan sing kagentosan langkung sae engke di akhirat dikempelkeun jeung jami-jami saroleh. Tidak perlu ada pikiran apapun karena hadis ini persis bergandengan dengan 3 kejadian yang sedang terjadi sekarang. 1, diqabdil ulama. Yang kedua, gempa. Nukatilu wa yataqarrabuz zaman. Nanti manusia semakin cepat dalam melakukan sesuatu. Persis akan diresmikan kereta cepat dari Bandung ke Jakarta 25 menit. Ya, kemah di Bandung ke Jakarta 25 menit. Kenapa? Wa yataqarrabuz zaman. Engke hiji waktu jelema teh kana rancang sagala. Oke. Kita nyambung kita hadis kita. Nyambung kita, Bu. Jadi engke mah jauh teh ka Jakarta teh 25 menit. Dangane kereta listrik. Nya, mali saurna ieu mah informasina bade nyiptakeun pesawat anu engke teh ka Arab Saudi mung 4 jam satengah. Nu biasana 8 jam. Geus kabayang eta di luhur pesawat 4 jam satengah ka Arab Saudi. Ya, duka naon maksudna, duka naon meureunnya, mudah-mudahan itu ujian di Allah meureunnya. Emang karena jalan ayeuna mah da gara rancang atuh Pak. Di payun mah tuh tuang teh tuang sapiring teh lila, ayeuna mah 3 piring teh digancang di sepeak. Nya jelema ayeuna mah. Nya jadi bapak eta sosok deui mun asa teh karasana kitu. Da kabungkeun atuh tuang dibeuweung lagi dia sabaraha kali 30 kali dibeuweung dituang lagi dino digayem lagi. Ayeuna mah aya ditalagan atuh Pak. Nah, jadi anak itu tos gara rancang, ibu tinggalnya dan tinggal jajan naon wae nama digaresek, gesek, ayo mah tinggal karena tol gesek, jajan cilok gesek, jajan dia gesek, alhamdulillah. Jadi itu Nabi terus dijelaskan di waktu materi kiamat tenang, itu waktu teh asa enggak, tersimpul ciken ya, bukan misi penawasan di dia, dasasan lama, saudara teh atau 1 tahun Ustaz. 1 tahun asa si kene tuh tinggal kamari penak di ditu ayeuna geus penak deui. Nah, ibu satu juta atas robah ibu asa ngarobahan. Nya jeung bapak-bapak, nya usah pasaan wae teuing ibu nolotan gitu we. Ya, ini dah atuh dah gancang atuh, dah gancang. Pan usah sok ranjeun, baheula mun hoyong geulis kan ibu-ibu teh ngangge naon, ngangge tomat, ngangge bangkuang, ngangge bonteng. Teu dalila eta teh geulis teh, tah atuh da tomat jeung bangkuang bulujakeun dipakekeun ka geulis. Nya tuh lila atuh pan geulisna teh. Ayeuna mah tinggal ku ngangge naon ayeuna krim, ayeuna mah krim pagi, krim malam, siang-siang blush on. Beda ini mah gancang tinggal digitukeun atuh kapan ari ngangge bonteng mah pan ada sapoe saputing atuh Bu. Jadi salah kita moal penting teh ningali asa ujakeun bungkus. Da ayeuna mah tinggal ibu moal ayeuna mah. Tah ayeuna nu langkung cepet deui wae da qarbu zaman naon. Ngangge krim ge ulami waktuna 5 menitan ayeuna anu pulasa. Kinclong langsung Pak. Betul ini langsung do. Karang banget teh. Dalam di laser 5.800.000. Pangaos suntik laser set langsung tinggal murang kali Pak disunatan di payun mah disunatan 2 bulan getihan kene ayeuna mah sajam tinggal geus jajan udah ayeuna jam 7 disunatan jam 8 geus lumpat ngangge laser segala rancang ayeuna udah tinggalnya
tinggal punya ibu-ibu kayak di laser sahurna ada khusus untuk pantat supaya melenung. Kayak di laser eta begitu laser nabe nya monoyot ikut ini ari anu gaduh hartos nomor punya tiasa wae ari urang nu teu boga duit kumaha balik dewe kana bonteh jeung kana rujana jeung kana tomat gitu. Jadi itu nuju ngejar waktu gitu, nuju ngejar waktu jam sakit karaos Pak apungkul masih buri emut kan ngaos teh teng anjing pernah di sonten ayeuna mah ngaos teh Bu di cek geus ditu di cek di asa ranca gitu teh jeung duit teh bari PH kana nya da baheula mah hese banyak atosnya tinggal ku gaji 1 juta da hese beak atuh ayeuna mah 1 juta moal lila ngicep asup ka supermarket ayeuna geus beak deui we teh naon lagi kan danca beulieuna na loba da baheula uang beulieuna na madak duit teh awet we meulieun tanah meulieun tinggal di kebon ayeuna mah kebon tanah geus harese kabeulieun naon margina itu waya taqarrubuz zaman. Sok ibu maksud dia sok peserat mari calan ngarah bararuna yang sehat aya tinggalnya aya madu aya uap cengke aya bicalan seblak ya suke sagala nog asin bubur sadayana sok sosis sok peserat jadi ngarah bunga balik di dia naon jadi sedekah. Nah eta ibu bapaknya kalau saya cakap didoakeun ku ustaz mudah-mudahan cingkangin rahmat mudah-mudahan ke tepang deui dina hiji waktos anu urang panjang yuswa husnul khotimah eta we mangga wilujeng PJ anu bade neraskeun pembangunan madrasahna mudah-mudahan pasien kalancaran urang dukung usadayana aya rezeki mangga titipkeun kanggo ngajagi ilmu-ilmu para ulama sakitu anu tiasa kapihatur hatur nuhun anu parantos adeudeuh acara ieu mudah-mudahan kayak ditepangkeun deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin alhamdulillah.